memang aya perlu Bapak tema timbalan kaharep si lain beda poe lebaran make raksukan anu anyar iket diganti kawas kileng share si lainnya menikah Asep itu si dawala juga Mang Asep Sanca kaharep si lain kaharep dawala sawios cekap di dieu bokap abdi Pundawala alias Ramon Bunda Gandul nampi kana emak kalayan nyanggakeun sembah sinungkem kahunyuk panjenengan sembah abdi aya dina dampal sampean Bapak kalih emak ditarima puja stuti silain cu ditampi ku majar atuh kalimat dieta Bapak mengpeung dina waktu ayeuna masih keneh poe lebaran taqabbalallahu minna wa minkum syamana wa syamakum hapunten lahir batina kalayan abdi ngarumaoskeun salaku anak can bisa mulang tarima kanu janten kolot ngan ukur ngahese jeung nyepekeun kanu jadi kolot malah nu dipalar ku simkuring teh muga panghampura Bapak jeung emak larap ameh mulus banglus berkah jeung salamet dina mangsa enggonan jeung hareupan hirup jeung kahirupan kahareup jaka margi abdi nguping salah sawios katerangan yen pangeran moal deuk ngahampura ka eta jalma tanpa ridho hampura diindung jeung ti bapana muga we Bapak tiasa ngahapunten simkuring dina baongna dina kabedegonganana sareng sajagina Pak ari ku kitu teh macu urang salima lume jangjing dewe naon sababna kauger ku sifat kolot kanu jadi anak ai kolot kanu jadi anak mah eueuh dunya kinasihan kanu gedenya aku gedena kanu leutiknya aku leutikna ka awewe nya aku awewena ka lalakinya aku lalaki dengdek topi malah lamun teh mah anak gering nang tunggalang layung indung bapa mah sanggup korban jiwa ragana tibatan ningali anakna mau timbalan jaga silain ke muntea ngajatuh kerami bakal ngalaman rasa nyaah kanu jadi anak kumaha model dewe bakal kasampeurnya sanajan timah oge najan bari jeung indung sampeurang teu aya bayarna istuning celik putih celak herang teges maneh teh di aku anak lahir batin karaos ku abdi mak kanyaahna atuh samulihna bilin mah aya kalepatan botina basa bisi curak carek jeung utah etah hampura dawala tepisan-pisan mah tepisan-pisan istuning mun muda geunaan kanyaah nu karaos babdi mah tapi pun tanpa kanyaah mah Pak Bapak ona mah sok curak carek sok aya molototna tapi mama ih geuning teu oleh seuri we can pernah ngahulang sapanjang abdi nyieun kadiatan teh istuning nyaah nya aya Bapak ona mah geuning aya abdi ngajin kasalat da sok ngadegungkeun aya kahoyong teh abdi nyungkeun udah carekan heula ka karasong aya ka mah magolosor we jeung golosor kitu mah tong nyungkun sia ka dewe dasarua panyarek dewek teh dasarna teh kanyaah jang kanyaah kumaha ih ngaran-ngaran kolot mah beda cara ka anak hiji dua tilu teh sabab naon anak rupa-rupa teh rupa kahayang najan buuk sarua hideungna kahayang mah sok rupa-rupa
kadangkala penyerek dewek teh datangna tina kanyaan sapertina lamun urang boga budak leutik di jurung-jurung sakola nepi ka ini di luar imah kapanasan kahujanan lain geuleuh tapi nyaa naon sababna sabab ame anak teh meunang sangkan anak menang kanyaho sabab kanyaho jeung ilmu eta teh yakin di sorangna teh ku hese capek susah pait payah pait ketir lara jeung balangsa tah da moal pati-pati moal aya haseup mun eueuh seuneu matak nyarekan dewek teh meureun aya alang ujurna aya sababna eta oge kabeh ge karaos kaangken ieu mah ukurannya anak bapa jeung emak ieu mah heueuh beda nya geus tong panjang atuh meuni kitu wae jadi panjang meuni baperan kolot teh sabar Kakang Semar sabar ada sabar dewek oge aya naon ieu teh Pak kieu purwa di haturanan linggih ka dieu anu aya patulapa hirupan di alam dunya timbalan yen dewek teh salaku kolot salaku kepala rumah tangga ari jalu kuamuna ala nisai lalaki teh pamimpin ti eta awewe mun seuk eta awewe geus boga turunan ti anak-anak dewek teh meureun dewek teh tanggung jawab teh lahir jeung batinna eta timbalan ti saperkara nyata urang saling hampura mah timbalan hampura Bapak sami-sami si laing oge dewek minta hampura sami-sami Pak sabab ieu momen anu luar biasa tahun kali biheung tahun hareup ka sorang deui ku urang da geuning urang mah teu apal umur rek nepi ka iraha da eta mah rusiah ti pangeran ngan dina lebah dieu mun urang ngarumasakeun hirup bedang mun urang ngarumasakeun hirup wangkalang buru-buru urang tungkulkeun ieu wujud kana lemah tur taprak urang saling hampura papada manusia nu kasebutna dibarengan ku tobat kana murbeng alam sabab urang teh yakin hirup tengah boga-boga diri sasampiran awak sasampayan umur ukur gagaduhan saliring-liring dumadi sarekah sapari polah kagungan Gusti hungkul aju timbalan nu matak dina agama teh urang ulah saling dendam saling ngewa saling benci ngomongkeun ulah di dieu pungkas tah ieu hakikatna nyunatan teh hakikatna nyunatan teh kumaha 5 pahala nu sajajar jeung nyunatan hiji nyunatan kadua ngadaung kumis katilu neutekan kuku kaopat nyaeta mondokan kalima mondokan bulu taeun teh bulu handap oh bulu celana jero tah hakikat tina nyunatan teh nyaeta syakur nu manjangan teu naon nu manjangan teh nyaeta kagorengan lamun seuk urang geuleuh ka batur teug samet urang geuleuhna ulah ditepakeun ka anak jeung pamajikan eta saurangeun wae jeung deui lamun urang manggih jeung hiji jelema anu ngahianat nepi ka urang nyeri benci tur ta eta jelema teh menta kahampura ka urang buru-buru urang bersihkeun hate tur ta urang saling hampura sabab anu kagungan urang oge maha hampura maha dina sagalana hampura tong bujeng hingga manusia ieu mah anu bobolokot ku dosa manusana pilih menitenana manena rek paeh tobatan nasuha maka yakin ganjaranana sawarga keur husnul khotimah tah lamun urang teu bisa ngahampura ka batur eta teh ngeleuwihan pangeran disebutna teh sombong nya Pak da teh saeutik deuleu ongkoh saling hampura
beres lebaran balik we berangna ngabaso diomongkeun deui ka gorengan batur aya oge rerencangan abdi geus sasalaman itu ieu berang-berang main selot nya isuk-isuk teh geus ceurik teh nya berang useup hari berang ngador kitu nya ongko deui di daerah urang di wewengkon Madukara Juragan Arjuna teh teu aya sabulan lamina duka teh teuing malah dewek kaitu laha lohot teh can aya warta bujeng hingga warta anu buleut istring teu gepeng-gepeng acan nah nya Juragan ngeunaan pagawean cul geunaan kawajiban boa meureun rek nying hareupan lebaran kudu mere THR ka karyawan nya jadi susulumputan tah eta goreng hate goreng sangka goreng hate dasarna naon teh muhun boa boa eta teh barang cantang tu melaksugan di tanah lamun dicebor ku mudah-mudahan pan buahna teh boa teuing teh oh nya ulah waka goreng sangka ai can puguh mah ngan angguran urang teh ayeuna urang ngilu ngadoa tulta ulah ngilu ka bawa arus kulobana romantika kahirupan nu karanapan ku urang di daerah urang aya sabab ngamarudah ngahancurkeun pangwangunan kulantaran Juragan Arjuna teu aya tanggung jawabna salaku pamimpin di daerah nya urang ngeureuyeuh we bari milarian tah kadua di eta dewek teh anu aya patula patalina jeung kulawarga urang si cepot karasina teh babali cetan ti dewek teh ngajauhan ti dewek teh cing da si lain mah biasana babarengan jeung si eta ka mana teh si goreng patu teh sabab si eta ngadenge beje ti tetangga-tetangga pati kecewis ngomongkeun leheung lamun ngomongkeun teh ngeunaan kahadean ka ieu mah kagorenganana ngomongkeun minusna nu mawi bapak abdi teh biasana mah sok nangkring di patung jagong nya teu aya Pak eueuh teu aya uluh boa meureun si eta aya nu nyulik ada nu nyulik oge mikir dua kali meureun naon alaeunana keur mah goreng patut sangsara eueur nya kitu Pak ngan memang ieu teh loba nu nyaritakeun ngeunaan si cepot teh kagorenganna kakurung ka abdi oge ka kuping kadenge ka kuping ku abdi warta-warta anu silungna teh aya sabagean anu ngomongkeun si cepot teh cenah keur init ka kota bari jeung ngagembol jagung hibrida nu bos atep eta teh mau bibitna aya oge anu ngomongkeun si cepot teh cenah ngawur-ngawur kopi di balong jaer uluh si eta robat geuning sugan teh eta teh palsu geuningan manege ngadenge dawala nguping abdi ge mah abdi oge saminggu ayeuna teh tetep panggil manehna ngademo para patani aya anak awah anakna mah leungit teh ka mana jak teangan ku silai bisi ieu nyebar warta bakaramat kamale mamaan kau teu mais teu meuleuh ka kulawarga urang lamun si cepot teu diubaran lampahna meuhan ku juri gitu da biasana mah si eta mah da Pak di riung-riung ku barudak teh ka tukang heureuy si eta mah sok ngadongeng badut tongkrongan ayeuna mah teuing kumaha teh laku lampahna jadi euwah-euwah kitu
ngaromongkeun dina tongkrongan teh si eta teh. Tuh geuning, kitu jak. Mohon Pak amuing deuleu. Teangan jak. Teangan jak, teangan. Heuh teangan anak ka mana ieu kuring? Bararingung. Ka mana kira-kirana Pak? Heuh teangan. Nyata ada bapak madukun. Digamplang si waing. Ngarekeun dukun kai. Eta geuning loba tamu. Loba semah datang. Nu izin datang ka dieu teh teh. Nu silaturahmi der siapa? Saya tuh Pak permios Pak Jung. Mana teh si pageknya ini teh? Moal ka Curug Cinulang gitu. Boa Kakang Semar. Naon mah? Boa meureun ieu teh kasalahan mah. Kasalahan mah kumaha? Bisi mah dina mangsa di ieu patempatan teh sok curang. Da ngarumasakeun si eta teh sok sagala dihakan di dapur teh. Da geuning dihaja teh ngampikeun ka Salira kalakah kedawak ditahar ku manehna kumaha dicarek teh meureun rada punung. Pantes dicarek mah da eta masalah laku lampahna. Nya bilih ieu mah laku lampah mah tawa kumaha. Ulah waka goreng sangka. Sapu leungeun kenca digegea keuyeup. Tapi teu ngomong teu lemek teu nyarek teu basa teu carita cicing we melong kosong. Uluh jak. Boa kasarumahan juri depan keong meureun. Juri keong. Nah, sia teh kemana karep tinggalan tur teh. Nah di mana ayeuna? Itu di luareun panto Pak, mung ka dieu. Menikah gok atuh sia teh. Atuh matak naon gusur ka dieu? Ngancam kabdi. Lamun diasup dibentingkeun kabdi, nyika sia. Beuk piraga tai kotok atuh sia teh. Geuleuh. Nya kana baju anyar. Baju lebaran kieu mah geuleuh atuh. Nya pang-pangna can lunas ya urang klasik. Nya nangis Pak. Nangis. Mewel nya. Tobat. Boa meureun manehna teh kacugak mewelna. Henteu disebat kacugak dan henteu teh boloboran. Ti manehna teh ngan kitu we nangis. Luka nyeri di gegea keuyeup meureun. Nya keuyeup apo? Singjak kadejak. Naon bala? Cari mas Pak. Yap ka dia cek Bapak. Muhung era. Era kunaon? Era wala. Cara rinul gitu. Rek kabalong deui montong. Jak ka dia jak. Sasajinga anak mah ka dieu cu. Ka dieu urang ngarebut. Yap ka dieu urang ngabarbeque pokon. Ini dicarekan lah. Pak sieun dicarekan. Moal kumaha? Moal dicarekan. Nya. Mengpengker suasana lebaran kieu. Hayap ka dieu. Buru. Asli moal nyarekan. Moal. Gatuh kitu. Bari mewea ka dieu ka kareun bobob lecek aing mewea nepi ka rebeh irungna. Punten Pak sok jak. Datan niratang ngademan. Datan niratang ngademan. Ewo pakuling.
Kenapa? di pelau Mak mewe budak teh. ketinggali Cinul Pak. Ya, ngakeun semua pangapaktos bahwa diterima ku dewek. mah diterima aja kunaon dugi ka bareureum kitu maneh teh cu. Cari Nada beureum di baheula. Lain beureumna euceuy pisan belum kita di nepi ka sarinul kitu eta socaja. Sadaya-daya apa nyangakeun beuheung tanggal teu-teukeun cukup belokeun abdi hapunten minal aidin wal faidin mohon maaf lahir di Bandung Batin sate. tersedih ke lahir jeung batin Bapak Urang saling hampura jak. kurang saling hampura cu kunaon maneh teh ja nepi ka carindul kitu boa ma nyieun salah ka maneh hampura ma henteu ma Atuh naha sia mah. isin kula kulampah abdi nu bubudakeun Bapak Era kunaon? isin lah kulampah abdi tangtos bakal kadangu ku Bapak warta anu teu ngeunaheun anu kadanguna ka cenah cepil Bapak heueuh memang heueuh sia Naon atuh sia teh? Kawas beunceuk, kawas budak, apaan sia teh jelema mun aya aya ngomong. kali bebeja Mun aya kangewa ka dewek atuh matak naon ngobrol. Da dewek oge jelema kasipatan ku jelema aya keuna ku salah poho bodoh jeung balangahna. Sok pan aat teh panutan, pan dilembut teh sebagai ketua Karang Taruna, ketua pemuda Ongko kuring mah ketua DKM. Piraku ulah bubudakeun saperti kitu. heuh doa Naon? karena nempo ikat sia kitu ini Halusnya halus juga meng cing ngomong si lain. punten Bapak Hade ku basa, goreng ku basa. Mual aya nu apa kana hatena kangkung lintang ti kangkungna, mual aya nu apa tapak meri dina leuwih lintang ti merina. Tah dewek teh teu bisa aing ngorehan hate si lain. Nyage deukeut, nyage sagetih jeung dewek, getih dewek. sadaya-daya Bapak Heuh naon? memang leras abdi teh aya kahoyong Pak Aya kahayang, leras hayang naon? hayang naon ya ngan asa heurin kuletah abdi pikeun caturna pikeun balakana Naon sababna? isin Pak Tong era-era. balakakeun angguran Mengpeung si laing aya engke menjaga dewek jeung inung si laing geus paeh mah ukur padung nu dicengcerikan ku si laing bisi kaduhung jagana sok mengpeung can almarhum nah si ngomong teh nya mengpeung can almarhum pan laras bete udah cerita apa birna mah jeung molotot ka abdi kawas nu ngadoakeun teu da bege bakal paeh atuh hiji mangsa lain bapak aing sensitif pisan can dahar gitu siga nama nya sen menang jagong jika nama naon abdi teh saleresna pangan isin balaka Pak abdi teh hayang ngeuwing hayang ngeuwing naon hayang ngeuwing awi ngomong lain awi Bapak heuh naon era dawala sok make jeung era sok bejakeun heurin letah dawala make jeung heurin letah ulah kararago nya sakitu huntu hiji perkuhurin kene logor beureun letah teh biasana ge perteng tanggung unyam inyeum udah beda deui imah formal deui ada daria nginjem mah dewek geus ahlina geus nya diajar ke Batak karentet naon kayang selain teh
abdi teh hayang kawin Bapak. Hayang kawin. Hah? Kawin. Si lain teh hayang kawin. Engke gede teuing era. Jadi dadengan dewek teh Hayang kawin Bapak. ulu. Tugeningan. Mak, Naon cenah Bapak? budak teh hayang kawin geuning mah. Tobat. Gusti Nu Agung cepot maneh hayang kawin. Nuhun mah aduh. Bagja tina menan cu anak aing beger. Tesangka tedinyana sasajinga geuning maneh teh geus dewasa mangkat birahi. Gusti. Da sangka teuing lanceuk aing normal. Normal Bapak. Nuhun moal ngeukepan kuring deui meureun digana. Da sangka hayang kawin ka saha ka domba. Kempesan hulu teh ku aing sia. Jadi si lain kieu teh Hayang kawin Bapak. hayang kawin Hoyong nikah abdi teh Pak. ka saha ka urang mana? Ka urang Kubang. Alim Bapak. Nah, Jalana butut. engke ge jaga bakal diomean atuh ka hareupna. Nya, Bakal leucir kayak Jeung hese sinyan. lain ka urang Kubang, Yanes. ka urang Pangeureunan, Yanes Bapak. ka urang mana? Upami disebut ka urang mana-mana teh di dieu abdi teh asa eurin kuletahna teh Pak. Asa jadi gering pikir, asa jadi tulul amal panjang lamunan kangge abdi. Pasalna Sabab koyong abdi teh lir ibarat jog-jog neureuy buah loa ngajul bulan kuasium Bapak. Pamohalan bakal laksana cita-cita migarwa ka manehna. nah geus maot. Ai moal henteu. Sing kolot teh kos heureuy wae, lain heureuy nanyakeun kumaha si lain. Kunaon atuh jang make jeung pamohalan nah ieu awewena dikawin batur, dikawin mah acan mah parawan kene. Parawan, Nuhun Bapak, sakola kene jigana mah geus lulus. semester semarang. lulus SD, SMP, SMA. Euy, daola. Lulus ISBI. Nah, make jeung teuing si lain. Pak, Urang mana? disebut urang mana-mana teh bingung abdi nyebatkeunana. Ai kitu Ai kawitna teh abdi teh ngimpi Bapak. ngimpi. Laras. Dina mangsa minggu kamari poe Jumaah malam Minggu. Poe Jumaah mah malam Sabtu lain malam Minggu sia teh. Teu nyaho kana poe mah teh. Keun anter. Poe Jumaah malam Sabtu. Tah bener. Minggu kita. Oh, meureun sia tah mah. Abdi teh Pak, sareng sena taraweh. Dareng se harita teh abdi bebersih di masjid ada capek. Da sidik ti beurang kene abdi teh nyata panen jagung. Buburu ka bos Rosid. Heeh. Reng se taraweh teh abdi teh ngulahek sare. Gogoleran di masjid. Bari malam Lailatul Qadar teh ngantosan. Oh, itikaf. Nah, sudah itikaf. Cicing di masjid. Ayo rasanya kena perlombaan rasanya deh. Perlombaan naon? Pan kamari RW urang geuning. Mengba geuning meunang teh teh itikaf. Batu mah domba kap, itikaf, itikaf. Ingat kadinya ini kena itik. Apa pertandingan? Beda atuh Beda deui atuh. Ya. Terus Abdi teh dina sabangsa ningkeur sare kitu teh Pak beras aya di hiji patempatan anu endah, di hiji patamanan anu sakitu luar biasa endahna, kembang-kembang warna-warni dipapaes malar pantes.
disagedengan eta Pataman teh andegleng aya hiji kerajaan agung teh Pak. Buat abdi keur ulin di Patamanan berai pantok lawang saketeng keraton nagara teh kabuka alut-alutan para badega jeung pengawal keluar atuh sadayana anu keur amangan di Patamanan teh babaris ningali nu keur keluar jadi tongtonan keur sadayana. Di pengawal-pengawal di setengah pengawal teh aya kareta di jero kareta aya awewe geulis teh Pak. Geulisna luar biasa. Tanding jeung widadari. Terus sadayana pada muji kana kageulisanna kakurung simpuring. Bugupai eta awewe teh dina kareta teh takenca jika katuhu maksudna mah meureun. Say hi nyapa ka warga-warga di tempat-tempatan. Ai abdi kaget ningalina mereka gelis-gelis teuing. Cantik pisan. Terus ai barang red ka abdi mana teh seuri asa manjang seurina teh bari ningali neuteuk teh panjang ka abdi. Ngagelenju seri. Abdi teh era sorangan tungkul we. Ai keur kayaan tungkul kitu teh eureun pengawal-pengawal. Duh, ngaranna. Jep sadayana pengawal-pengawal teh. Abdi kaget ketunggu. Ya, jeung jempling. Terus tangah ka abdi ai kai tangah teh abdi ningali teh awewena aya hareupeun abdi. Nyampeurkeun. Awewe dina kareta. Didinya melawan ka abdi kenca katuhu abdi. Abdi teh era bari jeung ngoprot ke sang teh awak ngagibri. Kadang-kadang kaget. Ngeleper. Leungeun teh kawas asam lambung Pak. Kadang-kadang tremor. Ngedak-ngedak tremor. Model ningali amoy. Terus red ka abdi ngebelengeh seuri Bapak. Ai abdi ge seuri da sarua. Nanyakeun ka abdi saha wasta teh mang? Abdi cepot bin Semur. Bin Semar mun da abdi metipo ari teh dina mimpian teh. Ya, kadang-kadang gugup. Da gempeur teh ya. Ai neng sakakasih teh wirgining sih. Kakara cina abdi ninggal lalaki nepi ka kasep ngalempereng koneng lir dewa kamajaya ka abdi teh nyebatna teh Pak. Dawala aing kasep bujeng-bujeng. Lain kadung. Kedua ngadukung sih teh. Nyebutkeun kasep ka abdi teh Pak. Kakara abdi meunang ka lalaki kasep ngalempereng koneng kieu. Menit selera abdi pisan ai akan geus kaungan garwa cenah pitacan abdi teh belengeh seuri anu kersa ka abdi. San rek bogo. Ngarumasakeun jelema sangsara balang sak beri jeung goreng patut henteu akang. Akang mah kasep abdi seueur nu ngalamar pangeran-pangeran eueuh nu kasep sajabat ti akang. Bodoh. Aya langsung. Nya akang mah jiga pangeran Kornea gitu. Abdi teh ternyu ujian eta. Pakana ros abdi cenah teh aya jadi salaki abdi cek eta bawe teh. Nya kersa abdi teh. Lamun nya cenah kersa ka abdi sok tepungan abdi. Diantos dijemput ku salira pati-pati abdi hoyong keluar ti kantor ieu teh cenah hoyong dijemput ku akang. Ai geus kitu teh abdi gelar patarima tangan janji jeung manehna. Paheut jeung manehna berai teh abdi teh hudak dina panyarean abdi. Ai jadinya les inget deui ka manehna. Jol kabayang we. Kabayang-bayang jeung ka impi-impi beureum ka deuleu bentak karasa teungeunah dahar teungeunah sare Bapak. Hese rek pohonna ampir rek gelo abdi Bapak. Kagamar wae. Dumadak abdi teh ngajieun lampanir sakitu teh abdi teh mangpalerkeun ieu ka sono ka manehna inget wae. Deudeuh nya. Tobat deui, teu sangka lanceuk aing galo. Ya. Itu Bapak. Berang jadi lamunan penting jadi impian.
bayangkan stresna abdi bapak dahar oge demi rasa biasana oge 2 piring oge geus sebeu ayeuna mah keur kaayaan kieu sababoko ge kurang kene atuh kakarawog eta mah nya ya wah ngusap beungeut cu Eli silai teh eta teh kembangna sare dina impian aing ngaran pertikahan mah dewek oge kasilai ngarojong pisan tapi dina lebah dieu cing mawas diri ai silaing teh saha itu teh saha bari jeung leuheung mun aya juntrungna mun eueuh nuturkeun ka langkang heula sok tah kitu geuning sasajinga urang neangan we anu sababar sataning jeung urang Pak inget wae kemenena Pak impian da meureun si laing teh beurangna teh lajo FTV atawa telenovela tuluy we ka bawah sare ka bawah impi iraha di mah ieu mah jeung aya TV jeung HP apa di mana kana wujud geulis bayangkeun ku bapak tapi ieu hate masket wae ka manehna da meuri abdi teh geus nulis tina ati ngotret tina hate Pak nyungkeun widi ka bapak widi naon widi abdi bade miang jengkar di patempatan nuturkeun ngeunaan ka hayang ngudag ka eta si nyai wirgining si nu panggih dina impian bapak ay ulah ya ulah rek ka mana sia bari jeung kayaan penting kieu rek mudun ka handap teu keung da inget wae ka manehna Pak tok badak tok maung pokoknya mah naon-naon ku abila dek dipaksakeun ngeunaan ka hayang abdi ulah cinyaah kana kurungan ngaguguk ka dewek sok wah nyuhunkeun widina ti bapa sasamet doakeun bae teu dimodalan teu reseukan ku bapa oge rek mulawat unyam injeup ka tetangga montong era cenah ngerakeun aing pajarkeunna cek aing ke ditahna da ieu teh kahoyong bapa mudah-mudahan we bapak teh sang widian ulah sia gugu dewek wah jeung ambek-ambekan segala montong dewek teh nyaah kisah teh kasih laing teh ku dewek di pagar si laing montong di pertempatan neangan sabab disading urang loba kene di lembur urang oge awewe udah hatena ka manehna wae bapak najan loba anu geulis macara anjeunna anu masket tina hate ukur manehanana bayangkeun ku bapak montong rek maksa ay rek ngagugung mah tong melotot bapak ganeutan cicing sia kakak melotot klote kada bisa murang jantung bisa jantung ya ngagugung mah kalah kamewe asya sadaya-daya bapak nyuhkeun widina moal mual di dina ku dewe magis kitu jangakeun sadaya-daya Pak rek masakeun maneh deuleu ka kitu mah deuk treung we atuna gugu we ka hayangna kolot teh kalakah ngadukung di sarua jeung ngateruskeun montong sia doana dibawa montong na kumaha si laing deuk treung we lamun si laing nepi ka kitu nganggap naon ka dewek bapak lamun nganggap bapak na teu ngagugu teu ngadenge ka kolot Pak tong tarik teuing era tu tatangga cicing kolot teh beunang di bejaan ku kolot teuing montong sia keun bae atuh Kakang Semar keun bae cicing mah waduh Pak piraku abdi teh sumogo pangiting teh cita-cita jeung niat rek ini teh murid kahalangan ku bapak montong sing ngadenge ka abdi sieun gelo kajeun gelo we ditagel wah aing ulang jadi
gelo waras kieu we pikageuleuan kumaha jadi gelo meureun bakal lebih pusing. montong sia rek maksa naon rek maksa bener nya jung lan jung diizinan alhamdulillah rabbil alamin nuhun bapak ngan syarat sia nyaho syaratna beh hideung aing lain heureuy Lain banyol kalau teh. nyingkah dia patempatan si lain rek ngajugjug eta impian neuk leuheur melah jantung ngagurat jagat samet ieu pancakaki bapak jeung anak nyingkah sia ha Gusti dicoret tina kakak Power geus kitu mah. dawara nepi ka kieu nasibana aing dawara diusir di imah dawara geus dawara kumaha geus dawara eta kana kanyut teh utek-utekan dirinya kumaha mun hudang Lain-lain. hayo rek baluas kitu entong Tok luluasan. Itu upami kitu carana Pak upami eta geus cinek kaputusan Bapak mangga abdi bade miyos di patempatan widi abdi bade miyos benar sih teh mangga geus teu ngahormat ka dewek si lain ulah ini cepotnya teuing cicing bade permios Bapak jung temelang teunineng dewek jung hayo Ditunduk we. tong baluas geun bae si aing mun kudu kieu lalakonnya aing ge Bapak pihapek mah ulah berat pirit lamun teh mah nitanyangan sulung Bapak geus kolot pihapek ya aing yang kawin kumaha meureun eueuh wali geun bae aing naon sawe dicokot jadi wali oge hayo ini bade Bapak mangga permios simkuring Pak nuhun ka asina nuhun ka nya Bapak jeung mak karasa pisan ku abdi nuhun ka tampi lahir batina ini bade mangga Bapak assalamualaikum Yo, jadi tema assalamualaikum jempe oman. waalaikumsalam bener banget guys Nyaan abang kan. Khawatir. bener we ulah ceuk aing ngagembol baju Segala hulu segala dibawa tinggal. baju dibawa celana dibawa Naon? nah teh carangan aing diringkit tingali Bahasa atuh. Gusti Pak naon pun abdi paeu naon sih teh Jual ke hari. nah bapak teh nepi ka kitu keur jadi anak teh nah kitu naon kitu piraku bapak nepi ka ngusir keur jadi anak payu sia eta kitu kelakuan ka dewek ku dewek dititah sangkan si eta mikir yen neangan awewe teh anu sajajar jeung urang jeung anu bungkeulekan lain tulul amal lain ukur lamunan dina impian Ukur bayangan. can pugu jenisna atuh gogowe lain gogo sia nah sia kawas demang meunang keur lanceuk si lain nya atuh tuh geuning borel sia Atau hian. si lain bela kene keur jadi lanceuk dibatan ka dewek nya nah punten abdi bade naros ka bapak naon aya si cepot anak bapak lain nya anak dewek anak bapak punten teng marut teng bebenyit anak cengceleng anak merak kukuncungan uyah mata TS kaluhur kabeh sanage kahandap datang tuna oge bapak kitu laku lampana anak oge sarua Pasti moal tepi. sabab naon punten Pak abdi rek naon sabab ieu naon ai bapak kasep teu
Nah aja ngomongkan gitu, iya menjawab heula. Bapak kasep teu? Jujur nya. Nya henteu. Beunghar teu? Henteu tah. Kasep henteu. Beunghar ora. Punten ieu. Mudak ngeunaan silsilah si cepot hayang kawin kahiji awewe anu kasebut anak raja da geuning kaluar tina karaton. Bari datang dina impian nah teu ieu teu dijapu. Nah teu kenalapan bapa baheula. Nah naon ai mah teh saha? Urang mana? Urang nagara sakarumame anak saha? Anak Prabu Jinawea, anak raja. Heeh, teu geuning. Eta buktos. Ayeuna bapak kasep teu goreng patut heueuh. Jagong pamerean hungkul. Ngawin anak raja urang nagara sakarumame bari jeung tah di baturan ku Sidawala jeung si Cepot. Tapi munguh pangeran teu burung laksana geuning bapak teh. Kapiru Joma. Kawin ka anak raja. Ayeuna anak rek kawin pangilina impian ku bapa dihalang-halang diusir ongkoh dicoret tina kartu kulawarga kolot naon ngaranna Bela ke anak. kitu petanya aku jadi anak teh bener jang bener laras pisan cu nasi keprok teu ieu loba laleur cing emur ku bapa nguntup si lain nguntup koreksi kena diri evaluasi ayo minta dukungan anak-anak anak minta dukungan kakak diusir guys tolong baca tur sia lamun sia saduan yang sepot nyingka anak molotot wae leuheung lamun bolotot mah sakitu sipit di bolotot bina-bina teuing ya ma punten ma bilih pangalakeun suluh mah hapunten miwar tetangga we init adak bina-bina teuing kabatur mah petahan manehna leeh ilmu lilin teh kageuleun ka anak kusir batur mah kolon batur mah tingali nepi ka ngejual galangna ameh anakna teh jadi sarjana Arah anak sukses teh. ieu mah anak kahayang kakak diusir Kolot tahu. si balakutak naon sia oh rabina teuing udah jang manggil ujang Tahu. naon ieu teh aki-aki teh kalak kaki tu patut laku lampahna naon kitu